Nih, tenang deh. Biasa we inyong HP. Buka duit euy, minjem duit euy. Minjem duit sabaraha? 100. Cing gede-gede teuing keur naon maneh? Urang ke apel euy teu boga duit euy. Apel minjem duit. Cuan boga gitu. Eueuh euy teu boga. Mana ke saha euy? Nah, itu sepatu saha itu? Sepatu nu urang. Ah, eta kebenaran sepatu euy. Injem heula sapoe mah. Urang Isuk rek dipake ku urang. Alah, cek urang dibere ke urut. Ah, isuk rek dipake teh mah ku urang ulah. Kelah sukan di dompet. Sok keluar teh. Anjing ku aing pok aing ke sepatuna euy ah. Jual we ku urang lah. Udah rek bukan gitu. Lumayan sepatu anjing dijual mah buka mahal ieu mah euy. Kenapa biar rada alus. Yuh, ka mana sih eta euy? Ah, si Unen tah dagoan ngaden indit ka mana?